Ngeunaheun pan Allahu Akbar tahajud lantaran cak Kangjeng Nabi. Gusti Allah teh anna li ibadan yuhibbun yuhibbuni wa uhibbuhum. Sanyana kaula boga hamba-hamba anu resepeun jasa ka kaula nu kula ge resepeun jasa ka anjeunna. Yustakuni wa astakuhu. Nyana rindueun ka kaula, kula ge rindu ka manehanana. Saha eta? Kumaha cirina? Jelema-jelema anu ti peuting hudang, ti peuting taderru ka kaula, ti peuting ceuri ka kaula, ti peuting zikir ka kaula, etalah jelema nu cinta ka kaula, kula ge cinta ka anjeunna. Anu manehana rindu ka kaula, nu kula ge rindu ka anjeunna. Ke lamun terus-terusan kos kitu lantaran saling mika cinta, saling mika rindu, ku kaula bakal dibere engke maziah-maziah, kelebihan-kelebihanana. Tah Gusti, abdi teh hayang ngarasakeun nikmatna ibadah cara Kangjeng Nabi. Nabi mah kapan tahajud teh fardu. Abdi hayang ngarasakeun ibadah cara para wali. Wali mah tahajud teh unggal peuting. Abdi hayang ngarasakeun ibadah cara guru-guru abdi, ulama-ulama. Falikul isbah naik wari dalil kana maha pencipta na Gusti Allah tadi tina tatangkalan jeung manusia. Kuari naik kana masalah falak. Gusti Allah teh anu nyiptakeun waktu subuh, nu ngajadikeun waktu subuh, nyingsingkeun waktu subuh. Tina peuting poek mongkleng buta rata sakira-kira eueuh lampu, eueuh neon, eueuh listrik mah beuh teu kadeuleuna naon nu ngajadikeun poek Gusti Allah. Ta eta teh poek teh lantaran mataharina aya di handap. Kahalangan sebab ayana sinar matahari teh di mana-mana takobul, di mana hareup-hareupan ketika mata poeh teu keur hareup-hareupan teu ngabogaan sinar, maka terjadilah poek. Ketika muncul di panon poe di sebelah wetan, mulai aya waktu subuh. Nu ngajadikeun waktu subuh teh saha? Gusti Allah. Tanda waktu subuh teh dijadikeun ku Gusti Allah teh aya dua. Nomor kahiji adalah aya sinar heula ke sinar tersebut jadi eueuh fajar kadzib ngaranna. Engke sinar kedua ngaranna fajar shadiq anu nangtukeun kana waktu subuh. Begitu diteliti aya fajar kadzib, aya fajar shadiq, aya hiji keanehan diangsongkeun baheula teh ka ahli falak di Amerika. Bingung di Amerika ge diangsongkeun ahli falak di Yunani, Yunani heula urang Yunan ge bingung. Diangsongkeun ka ahli falak kitu Spanyol Ulugbek bingung. Lantaran pada dasarna panon poe teh di mana-mana geus muncul maka pan teh ditarik deui. Tapi ieu mah aneh aya sinar disebutna adalah fajar kadzib. Eta panon poe keur meujeuhna di jero kunaon atuh aya sinar. Sinar tersebut ngebat panjang set. Tilok nyararaho jelema nu aya di majelis ieu mah lantaran tilok hudang subuh. Deuleu atuh hudang heula subuh sok heula jam 4 neuleuh ka arah ditu bakal aya engke ngaranna fajar kadzib. Eta mah encan jadi waktu subuh tapi aya sinar. Sinar eta lah nu dipertanyakeun di dunia ka ahli ahli falak di dunia. Sok gerak bingungan kabeh ge eta engke surup can aya eta mah can asup waktu subuh ke geus aya fajar shadiq. Fajar shadiq mangke bakal aya sinar ngebat ka luhur set. Kemudian nyai-nyayan beki berang eta mah henteu surup deui. Tah eta nu dipermasalahkeun teh kok aya sinar haju eueuh deui, sinar naon? Lamun lain Allah nu nyiptakeun waktu subuh saha deui? Sebab tina perputaran matahari ge teu kaharti. Berbagai tafsir-tafsir nyaritakeun, berbagai tokoh-tokoh falak nyaritakeun tentang sinar tersebut. Sebab ayana sinar teh tina hawa. Hawa teh nu kasorot ku panon poe. Deui panon poe nyorot kana hawa timbullah sinar. Sedangkan eta Kan panon poe di jero keneh. Haju aya surup heula kahalangan kunaon. Datang ka kuari encan terpecahkeun. Geus moal aya nu bisa nu mecahkeun. Eta mah hiji penciptana Khaliqul Isbah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah kuari subuh jadi berang, Pak. Nu ngajadikeun berang teh sah. Tanyakeun coba ke orang Amerika, tanyakeun ke orang Eropa, tanyakeun ke orang Amerika, Australia. Saha nu nyieun waktu subuh terus beki berang, beki berang, beki berang, beki berang, beki berang. Walhaya Gusti Allah. Diciptakeun ku Gusti Allah teh waktu subuh teh eta teh waktu anu luar biasa energi na tinggi. Lantaran tina hudang subuh malain deui ketika urang subuh teh ningali panon poe sinar anu luar biasa energina hese nyaritakeun kamangfaatan sinar dina waktu subuh. Namun urang kasorot ku panon poe langsung dina waktu isuk-isuk eta penyakit-penyakit bakal raragagan. Sebab dina sinar na ngandung berbagai-bagai kamangfaatan anu hese dicaritakeunana. Mentak ngahajakeun coba ge urang moe awak isuk-isuk tapi isuk-isuk dipoe awak urang teh seger. Seger hiji. Nomor kaduana membangkitkan semangat nu endek digawe kasorot ku panon poe gagah digawena. Nu endek ka kantor kasorot ku panon poe gagah ka kantorna, nu endek ka pabrik kasorot ku panon poe gagah ka pabrikna. Nu endek ngaji isuk-isuk poe Minggu kasorot ku panon poe ngawuduk heula gagah. Gagah bae. Gagah sidar isuk-isuk teh lain lalawor. Mulai jam 7, jam 8 masih gagah keneh, jam 9, jam 10 geus dula deuleu bae lapar. Sinar lapar geus aya. Dula deuleu bae sial kiai angel amat ngajina. Nyumpahan ka kiai tolol. Sidar jam 11 mah geus lain deui ngantuk. Setengah 12 geus bawa pohara jasa geus ngantuk. Boro-boro disadiakeun tempat tidur diuk bae ge bisa nundutan hees. Nu mantak urang ka masjid jam 10, ka masjid jam 11 poe Jumat. Diuk sila reup hees. Ulah dihudangkeun, hudangkeun bubar Jumat. Eta bawaan sinar matahari. Isuk-isuk pan teu beda. Tapi begitu setengah 12, jam 12 lain deui. Naik deui engke ketika jam 2 mulai gairah aya deui. Kitulah diciptakeun ku Gusti Allah. Nu nyiptakeun kos kitu teh saha? Gusti Allah. Masya Allah. Falikul isbah wa ja'alal laila sakana. Jeung Allah ngajadikeun peuting sebagai tempat istirahat. Berang urang ka ladang capek, nu ka kantor capek, nu ka pabrik capek, balik kuari magrib, salat, dahar, istirahat, isya, langsung jang istirahat peuting teh. Wa ja'alal laila sakana. Nu mentak aneh kuari mah dagang ti peuting baheula mapan ku kolot teh ai magrib titah nutup dagang teh ulah sok muka. Geus waktu istirahat kuari mah magrib malah muka. Neangan dunia teh lain waktuna kuari mah baheula mah beurang jang neangan dunia mah peuting mah jang istirahat akurkeun jeung Al-Qur'an wa ja'alal laila sakan. Mantak ulah nuturkeun Yahudi, ulah nuturkeun Nasrani, urang mah urang bae. Dagang beurang magrib tutup, geus bae. Usaha beurang jatilok aya nu macul peuting. Tapi kuari mah justru macul ti peuting bae. Komo tamah macul sawah kobakan hiji mah. Nu mencong atuh peuting bae. Tah, ieu wa ja'alal laila sakana. Mun urang nuturkeun ieu istimewa. Berang dagang jam 5 tutup atau menjelang maghrib, geus ulah kabita ku dunia. Mandi maghrib geus beres tas maghrib geus ulah buka deui. Langsung urang lamun dek ngaji urang-urang lamun anak-anak ayu pagahan sampai isya. Tas isya, isya heula berjamaah terus ka imah sare. Sare urang minta ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi hudangkeun abdi jam 1, abdi teh hayang tahajud, rugi amat asana lamun peuting ieu teh tahajud, lantaran ieu waktu teh moal balik deui, nu kamari ge moal balik deui, nu kamarina deui teu balik deui. Abdi Gusti hudangkeun ke jam 1 Gusti, hayang ibadah ka Gusti. Hudang ti peuting urang tenang lantaran sarena berang keneh jam 9 jam 10. Ngeunaheun ban Allahu Akbar tahajud, lantaran cak Kangjeng Nabi Gusti Allah teh anna li ibadan yuhibbun yuhibbuni wa uhibbuhum. Sanyana kaula boga hamba-hamba anu resepeun jasa ka kaula, nu kula ge resepeun jasa ka anjeunna. Yustakuni wa astakuhu, nyana rindueun ka kaula, kula ge rindu ka manehanana. Saha eta? Kumaha cirina? Jelema-jelema anu ti peuting hudang, ti peuting tadarru ka kaula, ti peuting ceuri ka kaula, ti peuting zikir ka kaula, etalah jelema nu cinta ka kaula, kula ge cinta ka anjeunna. Anu manehana rindu ka kaula, nu kula ge rindu ka anjeunna. Ke lamun terus-terusan kos kitu lantaran saling mika cinta, saling mika rindu, ku kaula bakal dibere engke maziah-maziah, kelebihan-kelebihanana. Tah Gusti, abdi teh hayang ngarasakeun nikmatna ibadah cara Kangjeng Nabi. Nabi mah kapan tahajud teh fardu. Abdi hayang ngarasakeun ibadah cara para wali. Wali mah tahajud teh unggal peuting. Abdi hayang ngarasakeun ibadah cara guru-guru abdi, ulama-ulama. Nikmat teman sarena teh tadi diatur. Iyalah wa ja'alal laila sakana, jang istirahat. Ndek kumaha tahajudna jam 1 masih kena wawalak-wakan. Wawalak-wakan jam 1 jam 2, balik ceramah jam 2 iraha tahajudna. Jadua panggung kapan? Ho. Teu kumaha? Deres tamanya nama masih keneh ngaji keneh. Ai ieu nu di imah ngobrol datang ke jam 2 deuk iraha tahajudna. Deuk iraha tahajud deres mun ngobrolkeun agama. Ai nonton main bola. Pan hulu sia eta. Rugi urang geus ulah make nu kitu-kitu. Pareman TV ganti nu gede. Falikul isbah, anu ngadamel waktu subuh teh Gusti Allah, dalil kana Allah Maha Pencipta. Ja'ala laila sakana, jeung Allah ngajadikeun peuting teh jang tempat istirahat. Nu ti beurang tadina capek, urut gawe capek, urut ngantor capek, urut ladang capek, urut berbagai aktivitas, peuting diistirahatkeun ku Gusti Allah. Kita istirahat sejenak ke hudang deui tahajud, wa minal laili fatahajjad bihi nafilah. Wa ja'ala laila sakana, saha nu nyieun peuting. Wasyamsa wal qamara husbana, Allah ngajadikeun panon poe jeung bulan dijadikeunana sebagai hitungan jang waktu-waktu. Panon poe mah kapanggih deui sataun kaporosna, ai bulan mah kapanggih teh sabulan kaporosna. Aya falak-falakna panon poe jeung bulan teh nu dijadikeun ku Gusti Allah teh, wa kullum fi falaki yasbahu. Urang sok dibaca panon poe aya falakna, bulan aya falakna, aya manzilah-manzilahna. Jadi moal kaluar tina realna bulan jeung panon poe ge, lantaran bulan jeung panon poe teh lantaran Gusti Allah geus ngajelaskeun wa kullum fi falaki yasbahun. Panon poe lempang dina dina palakna ukuran satauneun. Kitu keneh bulan berangkat tina porosna tina palakna sabulaneun. Tah ieu dijadikeun aya manzilah-manzilahna. Wa huwa alladzi ja'ala syamsa diya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adada sinina wal hisab. Dina surat Yunus dijelaskan ku Gusti Allah, Allah teh ngajadikeun asyamsa panon poe diaan cang. Nu tadina poe barang panon poe bijil, Masya Allah, jarum potong ge kadeuleu. Nu geulis kadeuleu geulis dan nu betot kadeuleu petot. Nu putih kadeuleu putihna, nu hideung kadeuleu hideungna melalui panon poe. Iyalah, wa huwa allazi ja'ala syamsa diya'an wal qamara nura. Begitu ti peuting aya bulan tanggal 13 mulai caang, 14 mulai caang, beuh, tanggal 15 pohara caang. Keindahan bulan purnama hese dicaritakeunana, disebut caang jasa henteu, disebut poek henteu. Tapi indah na pohara jasa ieulah cacaang panon caang bulan nu mantak ku budak masuk dipake bobogohan. Di handapeun kuburan sugan aya kuntianak nyelap. Eta bulan ya Allah ya Rabbi. Di samping Allah ngajadikeun bulan wa qaddarahu manazila, aya manzilah manzilahna. Jang naon ieu? Li ta'lamu adadas sinina wal hisab, supaya nyaho bing bilangan tahun, bing bilangan bulan. Dihitung ku ahli falak teh mimiti ti April. Afhamtun maisarhun yun jalhun yusarun agasun sepsun jun burujun simaliun. April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September ieu adalah buruj Simali bagian kaler. Okmizun nop astun des gauzun janjatun febdalpun burujun janubiun. Eta mulai nu genep teh tadi adalah buruj janubi. Aya us-usna didinya afhamtun hartina af April, ham hartina buruj hamal, yakni eta bintang na bintang hamal. Usna 9. Jadi berarti urang lamun deuk hitung palak teh deuleu tah dina apakah ieu teh bagian Simali, apakah bagian Janubi. Hartina Simali teh keur lempang kaler, panon poe teh apa keur lempang kidul. Lantaran ieu teh aya falak-falakna, aya bagian kaler, aya bagian kidul. Engke waktu salat ge beda-beda. Waktu salat nangke asar teh aya jam 3 lewat 10, aya jam 3 lewat 4, aya jam 3 net lewat 5, aya deui engke jam 3 lewat 30 menit. Maghribna lamun urang keur make jitu waktu WIB, waktu Indonesia Barat engke beda-beda. Kecuali orang make waktu gorbi, lantaran waktu teh aya waktu gorbi selalu jam 6 bae, aya waktu istiwa zohorna selalu jam 12 bae. Mun urang ngaji palak dek make istiwa zohor asal jam 12, zohor asal jam 12 zohor, ngan kudu ditimbang make rubu. Nah eta teh waktu ngaranna waktu istiwa. Baheula mah di hareupeun masjid ulama-ulama nyieun waktu istiwa, lantaran eta mah bertepatan jeung panon poe. Lamun henteu angkeb, mun angkeb teu bisa. Aya teh tek nololkeun paku sakieu dijieun ku urang kitu naon detik-detik jeung menit-menitna asal tepat bae sapelempeng kalangkang kadinya berarti jam 12 istiwa ngaranna. Istiwa teh ngaranna tah. Atawa urang deuk pake waktu gorbi, maghribna selalu jam 6 tah lamun bulan puasa urang nyetel waktu gorbi ngeunaheun. Jadi geus teu kudu kurang leuwih asal jam 6 maghrib, asal jam 6 maghrib. Engke waktu Indonesia Barat mah mungkin jam 6 lewat 5, jam 6 lewat 10, macam-macam, atawa jam 6 kurang 2 menit. Pokokna mah urang nyieun waktu jam 6 maghrib. Wah, nu kolot mah kaburu modar. Geus teu ungkulan ngaji kos kitu, geus teu siap berpikir. Geus nu kolot mah boro-boro mikiran waktu, mikiran beuteung ge datang moal ka maghrib cak keneh ieu. Incu Allah mah nyana ge nginum sarua bae tolol. Ih, dan saha nyiptakeun wasyamsa wal qamara husban. Kulantaran aya manzilah-manzilahna geus kurang atuh ayeuna mah bisa dihitung melalui palak. Sia lahir bulan naon? April. April berarti ieu Scorpio. Hamil. Berarti ieu Ustaz 9. Sangaran sia. Ngaran aing Teddy. Teddy hayang ka saha? Hayang ka Sarwiti. Hitung huruf anu hirupna, nu paehna ulah. Sarwiti hiji sin, ro paeh ulah dihitung. Dua waw hirup, tilu ta. Sin 60, waw genep, 66, ta 200, 266. Ngaran sia Teddy. Ta 200, dal opat, berarti 204. Lobana wewe kuari setahun teh adalah 12 bulan, bagi 12. Sarwiti tadi sabaraha? 300, 266 bagi 12 sabaraha? Cepat kalkulator. Masih keneh, aya keneh nyesa. Bagi deui 12, sesana tina 12 sabaraha? Engke Teddy bagi deui 12, sesana sabaraha? Masih keneh, loba keneh. Bagi 7, 7 teh poe. Bagi 7 deui, bagi 7 deui, sesa tina poe sabaraha? Ieu jadi dukun ya, jadi dukun ya, diadukeun ya ngaranna ieu. Nah, ternyata nyesana teh, oh ieu mah lamun ieu, lamun ieu. Ieu opat, Sarwiti opat, opat ngitung ti Ahad. Minggu, Senin, Selasa, Rebo, wirid ku sia taperbo. Ye, sia ujianana. Eh, geus lah pokona. Eh, eh. Jam sabaraha cenah kiai ngawiridna? Maghrib. Batur salat sia ngawirid. Teu kudu salat. Diutang, dihitung, diutang pahala karena ge husbana. Tuh, wa ja'ala syamsa wal qamara husbana. Allah ngajadikeun padon poe jeung bulan dijadikeun sebagai hitungan, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala ngajadikeun ukuran tina cepetna panon poe, kendorna panon poe. Nah, ieu teh aya kecepatan, aya kendor panon poe teh lumpangna. Tapi geus ditakdirkan ku Gusti Allah seperti eta. Geus dijadikeun bulan-bulanna, tahun-tahunna, engke dijadikeun ku ahli falak mah aya tahun kabisah, aya tahun kitu basitoh. Ke tahun kabisah sabaraha, tahun basitoh sabaraha, ukuran-ukuranana aya dina ilmu falak mah. Nu mantak teu kacaletot. Dihitung kurang tahun naon ieu? Hah? Hitung. Geus tanggal hijina mana? Tanggal hijina bulan Ramadan teh poe naon? Geus moal misek lantaran geus dihitung melalui ilmu falak wasyamsa wal qamara husbana. Asal diaji bae. Lantaran menang ulama yakin geus ulah make hitungan-hitungan menang Amerika. Kunaon emang? Kurang otentik apa naon? Urang dilojokeun sebab hitungan kitu Amerika urang teu boga rumus. Asal dek hitung bulan Ramadan nungguan heula ti MUI. MUI nungguan heula ti Amerika. Nungguan ti luar negeri ndek ngitung bulan Ramadan bae ge kumaha mun dilojokeun. Nyieun cenah urang rumus can bisa, urang nyieun rumus can bisa. Make hitungan-hitungan nu kuari anyar teh urang teh can bisa nyieun rumus. Ari make Sulamunairen nah ngaji nyieun rumus sorangan. Ngaji nyieun rumus sorangan. Beak cenah eta jieun ku sorangan. Wawasanna leuwih ke depan. Kurang kumaha Syekh Mansur. Tapi kuari coba kurang, jieun kurang eueuh nu becus sa Indonesia, profesor mana titah tanyieun rumusna teu bisaeun. Nungguan ti Amerika bae. Kumaha lamun digiclekeun ku Amerika, nu matak ngagiclek bae ngahaja nyana. Matak dirumuskeun di internasional di Saudi Arabia, ternyata nu menang tetep Sulamunairen. Ndek kumaha deui atuh? Coba coba nu kamari teh saralah saralah saralangan henteu digedekeun bae beritana lantaran pamarentahna di salah. Coba urang mengamati hitungan internasional, jak kamari teh dirumuskeun unggal tahun ge nu menang tetep Sulam. Diulah-ulah ngaji Sulam tetep menang. Ndek kumaha tuh? Ulah miceun mata, ulah miceun ceuli. Jak kabeh ge kuari mah geus jararitu kuari mah informasina global. Nyaho ku ari keur dirumuskeun di dunia internasional, parak kamari pan anu salah. Mantak Malaysia yang serikeun ka Indonesia. Kami belajar falak di Indonesia, kenapa orang Indonesia tidak memakai falaknya? Orang Malaysia belajarnya di Indonesia, kunaon ai Malaysia na akur jeung Sulamunairen, ai Indonesia henteu. Ya serikeun orang Malaysia, kemunduran Indonesia loba jasa dibandingkan jeung Malaysia. Nu tatadina orang Malaysia berguru ke Indonesia, kuari orang Indonesia berguru ke Malaysia. Hulu sia bego. Teu boga kaisin meureunna. Teu bisa nyieun rumus. Urang teh teu bisa nunggu ti ditu, mantak moal waka ngaritung kuari. Kuari teh can ngaritung teu boga rumus. Ke asal bulan Rewah nungguan rumus turun ti depan karak dihitung. Oh, tinggalin tinggalin. Oh. Wasyamsa wal qamara husbana. Geus dihitung, tinggal ngaji bae. Dek ngaji Sulamunairen mangga, dek ngaji Durusul Falasi kepala-kiah di Jawa mangga akur tak bakalna. Durusul Falakiyah mah beda seutak saeutik jeung sulam. Selain ti eta cak guru kula dua guru murid daripada Syekh Mansur bener mah bener ulah dipake dua bae nu dipake mah hiji Sulam Munairin, dua Durusul Falakiyah. Ngan kesulitanna Durusul Falakiyah mah make logaritma. Ah, lamun teu ngaji logaritma tuh moal bisa. Mantak kula mah ngaji heula logaritma jakel baheulana sakola pan. SD kelas 6. Ngaji heula log ngaji. Mantak kok kesulitan lamun urang geus ngaji mah. Geus yakin menang ulama beres. Tuh, aya abah mah ngos ngitungna kieu bae teh babari teh Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, balik deh Agustus, September geus. Nyaro sarua. Atau make gitu Japar Sodik, Japar Sodik mah 5 tambah 5 tambah 5 tambah 5. Bisa eta teu pake anggaran puasa. Ulah, jang naon atuh eta? Yang hajatan tah mah cenah. Babari bae abah mah ulah mun yang hajatan los pake. Tetep sulam Durusul Falakiyah. Jadi dihitung wasyamsa wal qamara husbana. Panon poe jeung bulan dijadikan sebagai hitungan untuk hitungan Arafah, untuk hitungan lebaran, untuk hitungan puasa, untuk hitungan-hitungan bulan-bulan bulan-bulan bulan. Urang bisa nganyahokeun bulan ieu, bulan ieu, bulan ieu. Ah, sabaraha hari, sabaraha hari, sabaraha hari na. Yang kepentingan, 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 kepentingan. Nu mantak Kangjeng Nabi ge ditanya, yasalunaka gitu anil ahillah. Kangjeng Nabi ditanya, Gusti, ari eta si tanggal, kumaha eta? Maksud kumaha? Mimiti leutik kaju gede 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 gede. Haju ke ngaletikan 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 ngaletikan. Oh, yasalunaka anil ahillah. Sahabat naranya ka Anjeun Muhammad tentang bulan-bulan sabit. Mimiti ayat cal gede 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 gede. Wah, gede tanggal 15. Ketika tanggal 15 letik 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 letik. Ke aya deui. Kumaha Kangjeng Nabi ngajawabna? Qul hiya mawaqitu linnas. Eta mah waktu-waktu pikeun manusia, aya waktu Ramadan, aya waktu lebaran, aya waktu Arafah jang wukuf jeung waktu-waktu anu sejenna. Nu ditanyakeun bulan, nu ditanyakeun tentang bulan sabit, dijawabna ku Kangjeng Nabi hikmahna di jero bulan aya waktu-waktu qul hiya mawaqitu linnas. Usbana itu mentak lamun kuari urang boga anak daek masantren teruskeun kadang ngaji falak kena nyahoeun falak salafus solihin. Falak anu kuari na make komputer aji jang perbandingan-perbandingan nyukomna aji dan lain sebagainya. Sanajan urang nunggu rumus di Amerika aji mah aji bae. Jang perbandingan di mana ieu selekna, di mana ieu mislekna. Supaya urang nyaho, oh iya mislekna di dieu. Kos kitulah para jamaah kaum muslimin rahimakumullah. Dalil mimiti Allah, innallaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy. Eta teh kabeh nu nyiptakeun zalikumullah. Dipertanyakeun fana tufakun kunaon atuh mararengkol teh daek percaya kana yen bahwa Gusti Allah teh Maha Pencipta. Nomor kadua nafalikul yusbah, Gusti Allah teh anu ngajadikeun waktu subuh dijadikan berhikmah anu luar biasa. Waktu subuh teh ke urusanana hikmah na pohara jasa jeung wa ja'alal laila sakana nu ngajadikeun peuting jeung tempat istirahat cicing teh Gusti Allah. Bahkan Gusti Allah teh ngajadikeun panon poe jeung bulan dijadikeun sebagai husban, perhitungan-perhitungan perhitungan, jangan nyahokeun bulan, jangan nyahokeun tahun. Di tahun kitu Isa Al-Masih datang ka kuari geus 2000 sabaraha? 2013. Perhitungan Hijriah ti Kangjeng Nabi hijrah kuari geus 1434. Eta kan geus aya hitungan-hitungan hitunganana. Tinggal kuari mah cepetan mana antara Hijriah jeung kitu Masehi. Tapautna per 10 tahun sabaraha, tapautna per 100 tahun sabaraha. Aya perbedaan-perbedaan lebih cepat mana di antara Masehi jeung Hijriah. Eta perbedaan kitu engke bakal dicaritakeun hikmahna kok aya berbeda sih di ilmu falak engke bakal dicaritakeun. Perbedaan hari nah antara Masehi jeung kitu Hijriah, lantaran di Hijriah mah eueuh 30 hiji tanggal, di Masehi mah aya tanggal 30 hiji. Di Hijriah mah teh aya 29 sampai 30, tapi di Masehi mah pan aya tanggal 29 aya 30 30 hiji. Berarti ke pertahunan leuwih lobaan Masehi batan Hijriah. Per tahun bae kurang geus kanyahoan sabaraha hari lantaran dina Hijriah mah eueuh tanggal 30 hiji. Geus beda per 10 tahun sabaraha, per 100 tahun sabaraha. Perbedaan eta teh ku ieu ke bakalna aya naonan, aya hikmahan. Engke urang ngajadikeunana, ngajadikeun anggeranana macem-macem, ngajadikeun teh nu dijadikeun Hijriah, nu dijadikeun Masehi, tergantung kumaha permasalahanana. Ieu wasyamsa wal qamara husban. Zalika taqdirul azizil alim. Tah eta kabeh nu dicaritakeun teh kepastian Gusti Allah anu Maha Gagah tur Maha Uninga. Nyahoeun Gusti Allah mah gagah Gusti Allah mah. Di pasrahan malaikat titah narik bulan, pasrahan malaikat ieu titah narik panon poe, di pasrahan manusia ku malaikat-malaikat ieu, malaikat raqib di dieu, malaikat atid. Ka mana bae ge padahal mah Allah teu kudu masrahkeun ka para malaikat, tetapi lah Gusti Allah masrahkeun abeh engke aya laporan ka Gusti Allah. Urang ka mana bae ge aya catetanana. Sing hade. Tak ieu kagagahan Gusti Allah, kauningaan Gusti Allah luar biasa. Urang ka mana bae kanyahoan ku Gusti Allah, sanajan aya malaikat. Ulah-ulah aya nanaon ciptaan Gusti Allah, di jero taneuh aya batu hideung, di jero batu hideung aya sireum hideung, leutik Allah masih keneh nyaho. Kunaon atuh urang ku kumalandangan kuari ieu, kos teu percaya ka Gusti Allah. Mentek belajar heula ngaji syariat, geus beres ngaji syariat, kuari urang eusian batin supaya belajar ilmu tauhid. Tauhidna jangan nyahokeun zat Allah, jangan nyahokeun afal Allah, jangan nyahokeun sifat Allah. Nu wajib kurang dikanyahokeun teh tilu, hiji zat Allah, kedua pagawean Allah, katilu sifat Allah. Nangke bakal timbul tina innallaha falikul habbi wan nawa, datang ka tungtung engke nu kurang bakal dibahas. Ieu jangan nyahokeun kabeh ge zat Allah, pagawean Allah jeung sifat Allah. Urang mah ngaji tauhid teh kakara wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsi, wadaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam tas. Dan syukur sakitu doang mengarah karena zat Gusti Allah, mengarah karena apal Allah, mengarah karena sifat Allah mencan. Nu mantak can aya ngerenyet di jero hate. Tapi lamun urang engke belajarna ka jerona nganyahokeun zat Allah, moal waka bisa nganyahokeun zat Allah mun teu nganyahokeun afal Allah, moal bisa kaharti afal Allah mun teu nganyahokeun sifat Allah. Berangkat urang tina nganyahokeun sifat Allah, mana mimitina ieu innallaha falikul habbi wan. Kok bisa gitu? Engke dimodif ku ahli thariqah ngajadi sifat Allah. Sebab pemilik seluruh kehendak adalah Gusti Allah. Kahayang urang kieu Gusti Allah kitu, tetap Gusti Allah. Kahayang urang ka dieu Gusti Allah ka ditu, Gusti Allah. Pemilik seluruh kehendak adalah Gusti Allah. Urang hayang kawin jeung nu geulis, tapi cak Allah jeung nu jore bae, nu jore bae. Ciptaan urang mah hayang kawin teh jeung nu putih nu bersih, barang kawinnya hideungnya loba cedaan. Urang mah hayang kawin teh ka nu bersih, ka nu geulis, ternyata barang dibuka dotonna aya sajengkal. Doton tungtungna urang ngome doton bae. Nang Allah, kehendak Allah. Masya Allah. Jadi urang ke belajar tauhid sifat, tauhid af'al. Tauhid af'al mah hartina seluruh pagawean adalah pekerjaan Allah. Pagawean Allah, pagawean urang teh diciptakeun ku Gusti Allah jeung pagawean-pagaweanana. Samaruk urang diukieu teh nang urang nang Allah, samaruk urang lempang teh nang urang nang Gusti Allah. Jadi setiap aya makhluk aya kholikan, hayang kena datang ka dinya takumaha. Iyalah melalui tafakur jeung zikir. Tah supaya ngerenya da teh asa didelekeun bae ku Allah, asa didengekeun bae ku Allah, asa dikanyahokeun bae ku Allah. Mahal tah hayang ka dinya teh. Iyalah zalika kabeh tadi taqdirul azizil alim. Iyalah kakarak datang ka dieu nganyahokeun tentang dalil maha penciptana Gusti Allah. Masih keneh urang bakal nganyahokeun padituna leuwih luhur deui. Wa huwallazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu. Bakal nyaritakeun perbintangan-perbintangan. Nah, ieu ieu engke. Ieu bintang naon, ieu bintang naon, ieu bintang naon. Ieu bintang Taurus bakalna kumaha, ieu bintang Taurus, ieu bintang wuh engke dikanyahokeun lahir bulan naon sia, oh bintangna anu. Ah, ieu mah kajian ku kumaha ge resepna anu. Dukun. Bisa mengarah ka dinya engke ari diteruskeun mah, ngan ieu mah lain deuk nyaritakeun eta, deuk nyaritakeun bintang teh sebagai petuduh ke. Wallahu a'lam.